Ratu Nimbang Waringin. Ratu Nimbang Waringin. Ratu Nimbang Waringin. Pajuang emansipasi abad ke-16 di Majalaya. Ratu Nimbang Waringin. Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang. Sejamedar hiji carita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pajuang Emansipasi Abad ke-16 di Majalaya. Ratu Nimbang Waringin. Ratu Nimbang Waringin. Tahun 1550, Ratu Nimbang Waringin dibenung jadi raja wanita di kerajaan Saunggalah, wewengkon Majalaya. Inyana boga cita-cita, awewe kudu boga ojah, ulah sagala ngandalkeun lalaki, malah kudu satata jeung lalaki. Kusabab cita-cita kitu, atuh kaum awewe loban disuprih rupa-rupa pangabisa, kaasup ilmu perang. Sanggeus pangaruh kaum awewe ningkat, Ratu Nimbang Waringin loba di pasrahan tanggung jawab dina ngurus negara. Malah loba pajabat lelaki anu teu kapake tur diganti ku awewe. Tapi ku nampak kekawasaan, jadi loba awewe anu gumede marinculak, tapi ka kaum lalaki henteu suka. Ratu Nimbang Waringin ge teu satuju mireungeuh kaumna jadi unggah adat ngan samemeh dibeberes deui. Kaum lalaki mah geus arambek manten, tapi ka nagara jadi kacau sabab kaum lalaki barunta. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carita karya Aan Merdeka Permana. Pajuang emansipasi abad ke-16 di Majalaya. Ratu Nimbang Waringin. Wilujeng ngadangukeun Waluya Dongeng Sunda. Tetelan nu jadi pribumi apaleun saha anu datang, da langsung sinembah hormat. Malah make eudeuh ku sagala lamun ku Ratu Nimbang Waringin henteu gewat dirawu mah. Henteu kedah kitu nya Mas, Ceuk Nyi Ratu. Namun salira teh apana ratu di wewengkon ti ieu wewengkon Gusti? Ceuk wanoja nu jadi pribumi. Kituna teh bari ngabageakeun wilujeng sumping tur saterusna mah digondeng pikeun asup ka palataran candi. Palataran hareupeun adegan candi teh lumayan lega lamun aya jalma dariuk di dinya, kudu wae asup 50 jalma mah. Palataran taneuh biasa ngan lalening, lamun mah dariuk di dinya teh boh sarila boh aremok moal mata kotor kana pakean. Kajaba lamun keur usum hujan, eta taneuh bakal baseuh ngan henteu jadi jeblog ngawangun letak. Eta palataran teh paragi kumpulna umat anu ngaragem Hindu lamun keur nampa wejangan ti pandita anu diukna di palataran candi. Sadaya aremok di dinya para perjurit lalaki sarila di tukang. Basa Ratu Nimbang Waringin jeung pribumi aremok dina palataran candi dina umpak luhur. Ieu wanoja geulis teh ngaranna Nyi Permatasari anu ngokolakeun ieu candi. Ceuk Ratu Nimbang Waringin rangkeun. Sadaya sumembah hormat basa apal saha eta wanoja anu emok gedengeun Ratu Nimbang Waringin. Kumaha teu deuk hormat sabab nu araya mungguh ngarasa ajri. Sabab manggihan cawenek sakitu ngorana tapi geus dipercaya ngokolakeun sarana ibadah anu sohor ka jana pria. Sanggeus ngobrol ngalir ngidul silih tanya soal kesehatan jeung sajabana. Ratu Nimbang Waringin miharep sangkan Nyi Permatasari kersa nerangkeun lalampahan hirup ngadegna Candi Purnahyang.
Teu aya anu penting nu kedah dicarioskeun Gusti Ratu. Tembal Nyi Permatasari anu buukna leumpay ngarumbai. Henteu sawios, margi kanggo ieu para abdi dalem karatuan saunggalah mah. Sagala rupi pangabaruh teh kedah dipiwanoh. Sumangga geura pedar ayi, Ceuk Ratu nimbang waringin. Atuh ari geus dipaksa kitu mah Nyi Permatasari boboleh daek nerangkeun riwayat Candi Purnahyang. Bareto cenah kira tahun 1477 Tigaluh datang dua tokoh, kahiji Adipati Daya Agung, kaduana Aki Reog Cakentring. Urang galuh ge harita geus boga agama anyar. Salian ti aya anu tetep setia kana agama karuhuna teh. Nah naon agamana Adipati Daya Agung jeung Aki Reog Cakentring teh henteu jelas. Ngan manehna bogas ilapat sangkan di dieu wewengkon kudu aya candi ajang kumpulna jalma-jalma anu aribadah ku cara Hindu. Ieu tempat mun dipake ngadoa bisa nganteur jalma kana kajamugaan. Sanggeus candi dibangun ieu dua tokoh mah baralik deui ka Galuh ari Candi Purnahyang mah diserenkeun ka urang dinya pituin nyaeta Kaki Direksa jeung pamajikanana nu katelahna Nyi Tarum. Sabenerna mah ukul jalma biasa ngan boga pangabisa dina nyageurkeun jalma boh panyakit lahir boh panyakit batin. Ku sabab kitu atuh Candi Purnahyang teh jadi kajojo. Loba nu daratang ku sabab hayang dicageurkeun panyakitna. Tidinya loba masyarakat anu hayang parindah agama ka Sugri. Aki Direksa sareng Nyi Tarum ayeuna parantos ngantunkeun nyang ngokolakeun candi teh dipasrahkeun ka jisim kaula salaku anak nunggal. Ceuk Nyi Permatasari. Candi Purnahyang tepi ka sababaraha puluh tahun mah kajojo ka mana mendi, kaasup ka puseur dayeuh pakuan Pajajaran. Malah pan ari Prabu Surawisesa mah nyaeta raja kadua Pajajaran tahun 1521 tepikeun ka tahun 1535. Remen datang ka ieu candi ngan lain eudeuh milu sambeang da beda agama. Prabu Surawisesa mah datang ka dinya teh salian ti eudeuh mireungeuh kamekaran keagamaan teh oge bari sakalian ngontrol tempat-tempat khusus anu pernah teu jauh ti dinya. Anu dimaksud tempat khusus teh nyaeta Padepokan Kanuragan Sinatria Pajajaran. Nya mun ceuk basa Kiwari mah Akademi Militer meureun. Dina zaman Pajajaran aya 3 tempat penting nu dipake Akademi Militer. Hiji di Sancang, hiji di Surade etawa Jampang, jeung nu katilu mah di Bojong Emas. Pan Prabu Surawisesa oge di Akademi Militer Bojong Emas mah kungsi jadi rektorna, nyamun ceuk basa Kiwari mah kitu. Ari urusan nu katilu nyaeta ngontrol pusat Kamasanagara. Ari nu disebut Kamasan teh mun ceuk basa Kiwari mah pusat industri karajinan tina emas. Juru Kamasanagara di zaman ka zaman kumpul di dieu. Tugasna nyieun perhiasan emas keur para raja. Kapanan mahkota Raja Pajajaran oge para raja bawahan Pajajaran dijieunna teh ti dieu. Ceuk beja malah raja-raja Thailand oge mesen nyieun mahkota teh ti dieu. Sakumna ahli kamasan dina zaman Pajajaran teh ieu dihandap. Nu munggaran aya Praju Ali Mas Dandang Panuragan, nu kadua aya Supriyanji Panuragan, teras aya Lehan Sanju Panuragan, aya Tarmaji Abi Ayi Panuragan, diteraskeun aya Abi Ruhuy Nandan Panuragan, jeung nu pamungkas aya Aji Pandit Panuragan. Dina zaman Ratu Nimbang Waringin ayeuna anu mimpin pusat industri karajaan emas teh nyaeta Ki Abi Ruhuy Nandan Panuragan. Ieu teh cenah minangka turunan ti para ahli kamasan ti zaman ka zaman salila zaman Pajajaran. Kabeh turun-tumurun sakaturunan kulawarga Panuragan. Sering aya pangagung ti dayeuh pakuan ngontrol ka ieu wilayah. Ceuk Nyi Permatasari. Sanaos beuki dieu beuki arang. Omongna deui.
Nyi Ratu Nimbang Waringin neutup seukeut tapi Nyi Permatasari mah langsung nerangkeun yen cenah ayeuna teh keur jaman riweuh. Pakuan Pajajaran keur loba musuhna, boh musuh ti luar boh musuh ti jero. Di zaman Prabu Surawi Sesa keneh Pajajaran mah geus diboykot. Loba palabuhan penting nu tadina bogana Pajajaran direbut deungeun. Loba karajaan leutik nu tadina satia satuhu ka Pajajaran ayeuna biluk ka musuh. Dina zaman Gusti Prabu Surawi Sesa, rakyat Pajajaran diboykot ku musuh ti Cirebon. Teu dibere hak balanca petis, uyah jeung hasil laut. Balukarna rakyat katalangsara da susah uyah. Ceuk Nyi Permatasari. Ceuk Nyi Permatasari deui ayeuna oge urang Pajajaran teh keur didodoho ku musuh ti Banten. Loba urang Pajajaran anu aya di tapal wates Banten dikakalakeun lamun embung pindah agama. Ratu Nimbang Waringin ngahulang lain teu apal kana ieu caritaan. Ngahulang soteh ku teu nyangka Nyi Permatasari anu ceuk pamikirna mah ukur mikiranan ibadah. Tapi manis sakitu apalna kana kaayaan politik kiwari. Sumuhun, kirang-kirang anu teu waspada. Kirang-kirang na urang teu waspada mah nagara teh bakal ngalaman gangguan anu pohara Gusti Ratu. Ceuk Nyi Permatasari. Ratu Nimbang Waringin unggeuh lalaunan malah sanggeus ngobrol ngaler ngidul deui. Akhirna Ratu Nimbang Waringin seja amitan ngan ceuk Nyi Permatasari samemeh ninggalkeun ieu tempat. Hayu cenah urang ngadoa we heula, ngadoa pikeun kasalamatan negara katut pangeusina. Mangga ngadoa mah kumaha bae anu luyu sareng ajaran urang. Ceuk Nyi Permatasari bari manehna mah langsung mapatkeun doa dumasar kana ajaran karuhuna. Eusina sabenerna mah jang nungtun jalma sangkan mikanya kasasama. Jauh tina pacogregan hirup. Basa ngagunakeun basa nu lumaku zaman harita anu lamun ditarjamahkeun hiji-hijina mah teuing naon hartina. Mistina pamanah rasa, elang balik nalakan asa. Bilih esi ratu cameta, urang malikeun agungna. Nutur sieun calikan asih, meueur-meueurna, sacakelanana. Lapihan talapak napak sajalarna, geuning putri taya ilarna. Tuh, labuan gelar cai gurulung juralung, jalarang jalirna janji, cai alir sarasana, panenjoan waler ulur tilar nama. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, nu didatangan ku rombongan Ratu Nimbang Waringin teh lain dua eta bae tapi sakur patilas anu boga riwayat lawas kabeh dipapai. Maksudna mah taya lian malar para patinggi karajaan anu diwengku ku kaum wanita teh boga pangaweruh anu jembar ngeunaan sajarah tur anu kahareupna bisa dipake eunteng kahirupan. Seperti datang ka Candi Tangulun, maksudna Ratu Nimbang Waringin mah hayang nerangkeun kumaha ajen hiji wanita jiga Putri Diah Pitaloka anu satiasa tuhu kana parentah nagara ridho mopohokeun cita-cita pribadina. Da baheula eyang putri ngagaduhan cita-cita pribadi. Nya contona dina urusan cinta. Ngan kusabab hayang leuwih babakti ka nagara. Inyana leuwih dengdek mentingkeun urusan negara batan urusan pribadina. Ceuk Ratu Nimbang Waringin. Atuh panginten eyang putri teh nyelehannya teu tiasa mentingkeun kapentingan dirina Gusti Ratu. Nyi Parwati nyaeta salah saurang awewe nu aya di dinya nyelengkeun. Eyang putri lain teu bisa mentingkeun kapentingan dirina. Tapi ieu teh hiji kabebasan hiji awewe. Dina milih mana anu leuwih penting? Kau lagi ayeuna hayang kitu. Sakumna awewe bebas nangtukeun pilihan. Rek kitu rek ieu pe kumaha karep. Sok asal aya dina longkrang ajen wanita. Kaulah teu hayang. Salila kaula jadi pangayom nagara kahirupan awewe jadi kasengker. Salila kaula
Mimpin negara kaula embung lamun fungsi awewe ukur dulang tinande nutur-nutur kumaha kahayang lalaki. Ngan papadaning kitu lain hartina kabebasan awewe kudu jiga kuda lepas di gedogan. Tetap aya watos wangna salaku awewe. Cek Ratu Nimbang Waringin. Eyang putri teh harita nuju ngajalankeun kabebasan salaku awewe. Nyaeta ku kasadaran inyana milih babakti ka nagara dina urusan jodoh. Cek Ratu Nimbang Waringin deui. Basa balik di Candi Purnahyang oge Ratu Nimbang Waringin teh mereka simpulan naon perluna ieu rombongan datang ka dinya. Nyi Permatasari teh hiji wanoja, tapi geus boga kebebasan pikeun nangtukan jalan hirupna. Nyaeta ku jalan babakti jeung kepentingan agamana. Munggu hiji perjuangan anu berat. Dina mangsa jang haripan robahna zaman manehna tetep sumangat hayang mertahankeun kahirupan heubeul cek tudingan nu sejena. Cek Ratu Nimbang Waringin. Kituna teh bari nerangkeun yen nya tanah Sunda teh ayeuna keur nyang haripan robahna zaman. Parobahan budaya, parobahan tradisi jeung parobahan kepercayaan atau ageman hirup keur aya gedar peterna gerakan agama Islam dina mangaruhan kahirupan jalma. Cek Ratu Nimbang Waringin ari soal larsupna agama sejen ka tanah Sunda mah dari sababaraha abad ka tukang geus aya. Ngan cenah ari nu ayeuna mah dikuatan ku gerakan politik kanagaraan. Geus teu bisa disumput-sumput. Yen Kasultanan Demak, Kerajaan Cirebon jeung Banten mangrupa kekuatan anyar anu latar tukang agama Islam. Tah lamun gerakan nyebarkeun agama geus dipilampah ku nagara, geus teu bisa dipungkir deui saterusna bakal dituturkeun ku kapentingan politik. Urang Sunda Pajajaran dirobeda ku gerakan agama. Pajah Pajajaran dikepung, diperangan ku Demak, ku Cirebon, ku Banten dabongana nolak asup Islam. Padahal sabenerna urusanana lain agama. Tapi soal yang ngerebut kekawasaan di tanah Sunda ti Pajajaran. Cek Ratu Nimbang Waringin. Cek Ratu Nimbang Waringin deui ku urusan sarupa kieu kamungkinan Kerajaan Saunggalah oge bakal boga musuh atawa bakal boga kelompok anu ngamusuhan Saunggalah. Nah Gusti Ratu da urang mah teu nyieun codek ka batur, Cek salah saurang ti rombongan. Batur ngamusuhan ka urang teh henteu salawasna peda urang nyieun codeka. Lamun batur boga hayang, heug ka hayangna teu digugu. Sakapeung maranehna bakal nyatru ka urang. Lamun nyatruna ditumpangan ku urusan anu leuwih badak, nya urang kudu bisa dianggap musuh. Urang kudu bisa dianggap musuh anu kudu diperangan. Cek Ratu Nimbang Waringin. Kintura teh bari mere conto loba kerajaan bawahan Pajajaran ayeuna anu dirug-rug ku balad Islam. Ku alasan hambung asup Islam. Karena moal beda ka urang ge kahareupna mah. Cek Ratu Nimbang Waringin. Supados orang henteu diperangan kumaha atuh lamun urang ge parindah agama Gusti? Cek salah saurang nyelengkeun. Ratu Nimbang Waringin seuri keong. Da pihak kerajaan mah moal nyarek lamun aya warga anu deuk pindah agama. Sabab eta mah hak pribadi. Ngan ulah soteh agama dijieun kaulinan. Ulah peda embung digelutan gewat pindah nuturkeun nu nawaran. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulya, saterusna rombongan teh anjog ka Madialaya. Ari ngaran Madialaya teh diciptakeun ku Putri Diah Pitaloka. Sanggeus apal Prabu Hayam Wuruk nyuk curug dirina tepi ka wilayah ka ieu wilayah ngaran Madialaya teh munculna ampir patutur-tutur jeung ngadegna Kerajaan Saunggalah nyaeta kira-kira tahun 1375. Putri Diah Pitaloka mere ngaran Madialaya ka hiji wilayah anu dina zaman Belanda mah jadi administrasi wilayah kawadanaan tur katelahna jadi Majalaya. Jadi lamun dina zaman Belanda harita Majalaya teh kawadanaan. Sakur kecamatan nu aya di dinya kaereh ka kawadanaan Majalaya, kaasup kecamatan Paseh
di mana kerajaan Saunggalah ngadeg. Rombongan teh ngadatangan wilayah Cipaku sabab didinya dipercaya aya makam dua tokoh penting. Kahiji makamna Hyang Bunisora, emangna Putri Diah Pitaloka, jeung hiji deui makamna Prabu Hayam Wuruk anu ku masyarakat didinya mah katelahna teh Prabu Anom. Eueuh nu apal nah makam Hyang Bunisora aya di Cipaku, nganu eces Ratu Nimbang Waringin nerangkeun ngeunaan kawijakan Hyang Bunisora anu bepeujeukkeun sangkan urusan dibubat ulah jadi gantar kakaitan sabab ti harita oge geus beres. Hiji omongan kolot anu wijaksana, sabab lamun ngagugulukeun nafsu, harita pasukan Galuh Kawali bakal ngarurug Majapahit. Cek Ratu Nimbang Waringin. Ratu Nimbang Waringin oge miharep kasakur kolot di Sunda kudu boga kawijakan jiga Hyang Bunisora bisa memperjalma anu loba anu harita keur memeujeuhna panas. Lain sabalik kami lumah panas, sangkan kayaan tambah panas, cek Ratu Nimbang Waringin. Ayeuna rombongan teh nganjang ka anu diduga makamna Prabu Hayam Wuruk. Ratu Nimbang Waringin ukur nampa beja patalepa. Kolotna ge nampa beja ti kolotna deui yen cenah 12 tahun sabada sang rajasa. Nyaeta jujulukna Prabu Hayam Wuruk turun tahta. Inyana indit ka Tatar Sunda, maksudna mah deuk nepungan Putri Diah Pitaloka. Kejadian dibubat tahun 1357 teh mungguh ka Bekulalangsé. Naon anu kungsi kejadian dina zaman harita henteu jiga anu dipikeun nyaho dina zaman kiwari. Ku jalma anu hirup zaman kiwari kabejakeun yen Putri Diah Pitaloka jeung ingkang rama nyatana Prabu Linggabuana pajah gugur dibubat. Nah maka disebutkeun kitu sabab bewara resmi anu dikaluarkeun ku Jurwawar di Karaton Wiwaltika nyaeta pusir dayeuh Karajaan Majapahit memang sarupa kitu. Tapi Patih Purwodi nyaeta patih bawahan Gajah Mada nyebutkeun yen basa sang raja samarentahkeun ngaluarkeun bewara sarupa kitu. Sakumna rakyat Wiwaltika henteu kungsi mireungeuh layon Putri Diah Pitaloka katut ingkang rama. Ngan bae rakyat aya nu wani nyaritana naon, teu tumanyana naon kajadian sabenerna. Sang Raja Hayam Wuruk geda sebenerna mah henteu nyahoeun kumaha nasib Putri Diah Pitaloka sebenerna. Sabab kejadian harita Putri Diah Pitaloka mah henteu milu datang ka pasanggrahan bubat, tapi dititah mangkalan di Muhara Kalijetis nyaeta walungan anu engkena ngamuara ka Walungan Berantas. Sababaraha poe bada kejadian dibubat sabubuhan prajurit Majapahit diutus ku salah sahiji papatih pikeun nyusul Putri Diah. Tapi di Muhara Kalijetis maranehna ngaburak barik balad Galuh katut maehan para dayang mengiringkeun Putri Diah Pitaloka. Nah Putri Diah Pitaloka milu dibinasa. Kuduna mah milu dibinasa sabab eta kahayang papatih. Tapi para prajurit Majapahit teu apaleun di mana ayana eta putri kadaton Galuh. Ukur balik bae ngalaporkeun yen Putri Diah Pitaloka teh nelasan diri. Jigana sanajan teu bruk beraka umum sabenerna mah ari Prabu Hayam Wuruk mah apaleun yen Putri Diah Pitaloka teu binasa. Pon kitu deui Prabu Linggabuana dua anana lolos di Majapahit tapi misah tempat pangkaburan tur napsi-napsi. Ngarasa yakin Putri Diah Pitaloka aya keneh sanggeus inyana turun tahta nya ngayakeun lalampahan ka tanah Sunda sejanyangan Putri Diah Pitaloka. Jisim kaula mah teu ngatos, ceuk salah saurang rombongan awewe. Sarua kaula oge henteu ngartina naon anu geus kajadian harita. Tah kusabab henteu ngarti teh, urang teu bisa pipilueun nyarita jiga anu leuwih ngarti batan anu harita ngalalakon. Nya, batan anu harita ngalakonanana, ceuk Ratu Nimbang Waringin. Ayeuna mah hayu
Urang nimbang-nimbang jeung ngajen paripolah jeung kawijakan Prabu Hayam Wuruk. Anu hese capek nyusul-nyusul Eyang Putri Diah Pitaloka tepi ka wewengkon urang. Ceuk Ratu Nimbang Waringin deui. Cenah Prabu Hayam Wuruk teh nyuk-curuk tepi ka dieu teh saking kucintana ka Putri Diah Pitaloka. Dibelaan hese capek nyorang lalampahan jauh padahal harita manehna gering parna. Dasa kapeung lalampahanana teh tepikeun ka ditandu ngaliwatan tempat-tempat rumpil. Tapi Prabu Hayam Wuruk sadar yen dirina mah moal bisa ngajodo jeung buah atina. Manehna datang ka dieu teh sakadar hayang menta dihampura we. Malah cenah lamun parang geus tepi ka titis tulisna. Prabu Hayam Wuruk teh menta palastra di tanah Sunda. Malah hayang di tempat anu teu jauh di Citarum. Kitu cek ake kaula baheula mah. Omong Ratu Nimbang Waringin. Apal keneh da omongan Prabu Hayam Wuruk anu ditepikeun ku aki kaula harita teh. Cek Ratu Nimbang Waringin bari nataan omongan Prabu Hayam Wuruk ceuk nu jadi akina teh. Madi raja di Wastu Mojopahit, Rimban Karta, Waeng Sangku, Ratri Pratata mihapunten. Ieu kami Raja Torojolan ti Majapahit. Sejak turun ka dieu, sakabeh eusi jiwa kaula kalawan saestuna deuk menta dihampura. Ceuk nu jadi akina Ratu Nimbang Waringin cenah Prabu Hayam Wuruk teh terus ngalalana tepi ka tanah Sunda ku hayangna nepungan Putri Diah Pitaloka. Putri Diah Pitaloka oge apaleun yen Prabu Hayam Wuruk kokotetengan neangan dirina. Ngan ceuk Hyang Bunisora anu sasat mangna Putri Diah Pitaloka, Putri Diah teu kudu manggihan. Nu penting mah siang ngahampura, ceuk Hyang Bunisora. Nematak cenah sanggeus apal Prabu Hayam Wuruk nyeun candi Tangulun minangka tanda hormat. Sanggeus Prabu Hayam Wuruk kabejakeun maot tur jasadna dimakamkeun di tempat nu ayeuna katelahna Cipaku. Putri Diah Pitaloka merengaran gaya tempat nyaeta Madialaya minangka tanda hormat ka Prabu Hayam Wuruk nu geus mika cinta dirina kalawan suci. Kasimpulanna ono kapanggih dina kajadian tadi teh, cek Ratu Nimbang Waringin. Para anak buahna ukur ngabarige. Kasimpulanna mah kieu. Eyang Putri sebenarnya geus manggihan hiji lalaki nu kacintana lain populasan. Tapi kepentingan harga diri salaku bangsa tetep kudu leuwih dipertahankeun. Dina hal-hal anu tangtu, kepentingan negara kudu leuwih diutamakeun, cek Ratu Nimbang Waringin. Ceuk Ratu Nimbang Waringin deui ka Sugri. Kacipta lamun Putri Diah Pitaloka daek narima kacintana Prabu Hayam Wuruk, rek dikamanakeun ajen inajen nagara jeung bangsa Sunda. Mangkaning ari beja anu diguyurkeun mah apanan Putri Diah Pitaloka teh perlayan alasan maneh. Mangkaning ari nu diguyurkeun mah apanan urang Majapahit teh geus hianat ka Sunda Galuh. Ayeuna piraku kudu meh ngagugulung rasa cinta. Putri Diah Pitaloka nelenden nyampeurkeun menta disambat. Nyameureun palebah dieu ayana harga diri awewe teh jeung harga diri urusan cinta teh, ceuk Putri Nimbang Waringin. Disim kaula tetep ngaraos bingung. Ari salarasna dina urusan riweuh-riweuh di bubat teh, saha anu lepat Gusti Ratu? Ceuk salah saurang teu ieu rombongan. Ditanya kitu pikeun kasakitu kalina Ratu Nimbang Waringin ukur seri keong. Kaula teh bisa mere komentar ngeunaan salah benerna. Ngan ieu ake kaula kungsi cacarita. Cenah Kanjeng Prabu Sri Baduga Maharaja kantos cumarios kieu ngeunaan kajadian di bubat teh.
Sugeng pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, urang cekapkeun we ka dieu heula pedaran acara dongeng Sunda Kang Gilang karya Aan Merdeka Permana. Ratu Nimbang Waringin, pajuang emansipasi abad 16 di Majalaya. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sarang diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun, waluya dongeng Sunda. Karena